Kaileman ya dia ya ide. Oh, aing gadinya Korea. Cara apa amat ya aing lah. Aing teu boga baturan riweuh ieu. Mama bagus sih mah aing. Aing jual bae kitu ieu mah. Jual bae lah ka aing lah. Aing minjem heula bae duitna ke budak lah. Duh, aing minjem duit we budak ye. Ah, mana beureum ieu. Assalamualaikum. Eh, dan, dagang, dagang. Alhamdulillah. Yuk, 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 boleh. Dia kopi-kopi tuh. Kopi, kamu mah jualan kopi tuh. Iya, gitu deh, atuh nya. Enggak tuh, nyeduh deui. Mana lah, tuh kan bikinnya ini, tuh. Bangun naon. Kopi. Ih, saya bingung untuk kumaha ieu. Suka ngopi. Ah, suka kopi bae kuing lah. Bau. Oi. Ini ya. Oh, lu suara repot-repot, mau ayam teh keluarkeun. Aya kopi doang ieu. Oh, naon deui. Tah, yang sia tah piring kosong aya. Weh atuh, tamu caupan ieu di. Ya tah, weh tah. Lamot-lamotan kamu dia. Ih, urang mah hampura bae nya. Aya gitu. Man. Minum minum. Kenapa ya dinum? Atuh beunang, atuh halangan paiban. Beuh. Kumaha rasana? Nikmat. Mantap rasa. Mantapnya. Beuh, eta mah. Tambah racun tikus tadi perintah. Hah? Kajeun lah. Mau kembali ieu mah. Harus nikmatnya. Oh, iya mah. Tuh. Pan dijampean heula we. Oh. Jadi, yo, geus. Aya mah dia tadi ya urusanna. Urang mah ya to the point bae nya. Heeh. Urang keur rungsing ya. Rungsing naon? Urang ieu duit di luar kabeh ieu. Atuh duit di luar. Mah jadi jero. Oh, iya maksudna kitu tah. Eta sawah tah anu 5 hektar teh kajual-jual urang ieu. Sia mah sawah di lebak meureun. Eh, atuh eta loba nu nawar mah kumaha tuh? Atuh loba nu nawar bikeun bae. Atuh sia mah di mahal-mahal sia jual tanah. Atuh pan bisnis meureun. Atuh bisnis-bisnis ulah di luar jalur. Atuh geus urang ge pan ente mah nek meuli sawah teh kabeuli meureun nya. Oh. Geus tah urang ngajual imah nu dinya bae tah. Ih, ngajual imah ka aing. Urang tetep buka duit jasa ieu. Kuan aing kamari mantas ngalamar si Sarneti. Beak duitna. Emang eta sia imah nak dijual sabaraha gitu. Ih, atuh tadi na eta yang nawar sakieu ye. Eh, sakieu sakieu sabaraha sacuru. Semiliar tadi na eta yang nawar. Pusing, bener bae sama jual imah semiliar. Eta imah ngan ukuran kilo petak semiliar cenah. Oh, geus ke dirinya mah ulah mahal-mahalan geus. 1.200.000.000 ka aja lah. Eta mah lain murangan. Eta murangan meureun. Di 1 miliar ka 1.200.000 cenah murangan ih. Atuh eta murangan 200. Tambahan eta mah lebok aing. Kajeun di ngangkat-ngangkat imah dipindahkeun ka dieu tukangna cenah. Imah di beton diangkat cenah. Ngangkat jeung naon? Bisa eh. Eta kan imah urang mah. Mangkana urang kan jual ge eta imahna canggih. Canggih. Bisa diangkat kumaha ge. Diangkat cenah. Oh my god. Dinya boga duit sabaraha ieu. Sakitu bae tah. Aing sebenarnya mah kamari duitna aya tah sakitu. Sabaraha ieu sagituna ieu? Kurang oke tah ya 1,5 miliar. Tah, aya ku aing meureun duitna. Ke heula aing can selesai ngomong. Oh. Mari tuh dulu mana? Oh, oh, coba. Ayo. Ayo. Ais ieu sendal. Kunaon warna biru kabeh. Ih, Sia make sendal naon? Oh my God. Sendal aing warna biru. Iya, sia. Ih, hayang. Mana? Mana mana? Iya, dulu nama saya. Mana? Iya, iya, mana ya? Dia benar Mas dia. Oh, boleh siapa mana mah? Atuh cek aing yang misalnya segitu mah cocok meureun. Cocok ya. Coba dulu-dulu lah dulu lah. Cocok apa Mantap ya mana mah. Oh iya, bisa diangkat gimana gimana? Kan asalnya ya mau ngangkat kudu sapelurahan ya. Oh, lah. Geus ya jadikeun ya lah. Ya, kita nak kuari apa kesok? Kuari be. Jadikeun tadi dinya tah. Be lah dia lah dia lah. Sendal sendal lagi balik balik. Mahal ieu. Iya, mana sensitif amat ya. Hah? Jadi lah. Oh. Luhur mah mahal ya eta. Ya jadi harga segitunya. Gitu geus ya. Jadinya harga segitunya. Oh, geus segitu be lah. Babaturan mah baturan biasa ieu be umur cerita nama. Membantu sia ieu. Oh, geus. Ada pandutan di baju gitu sih. Ih, atau aing nuk make dompet. Kurang meuli dompet. Jangan geng, teu make celana, make samping bae. Emang gitu. Oh, anu siap kan. Oh lah, urang aing Oh iya tadi tah. Ya naon ieu ceritana? Aing.